Usik Mali. Semabi sapara kancang idungkeun banada Gusti pangarsa apa hajat kali ibu siloka kukus nungelun tawis pangbak dika diri nada di jiat kena tekad engkoni ngariksa seni dipaparin jalan aca nudipi ridaku Gusti mugi ka para karuhun anutas sami ngawaris gerak urang tumawing sadayana kabudayaan tuturunan samperan anu paderi sok no di jaring no dipi ridaku Gusti anutos sami ngawaris gera-gera kameramen no dipi ridaku Gusti anotos saminga waris iya nada aku samperasun ka Gusti no man suci orang garungan nada di jiat kena tekad putra putri no di jari anggoning ngariksa seni di paparin no dipayun sadayana dipirida rahmat Gusti nyobadanan daka mahlukna amin ya rabbal alamin mugi Gusti Dengaklah
ulah pakti diheureuyan ari ingkeun para sadere ulah pakti sok diheureuyan hajat kali ibu sok rarangkeun dangkleng dangkleng ning rek buah kopi urang tumawi sok rarangkeun ingkeun ingkeun para sadere sok diheureuyan ingakan ingakan barasa dere ulah pati sok diheureuyan. Ringsih kapiatur marupikeun pambuka ti rombongan dina lagu kidung diteraskeun kana lagu dengkleng. Oge suang nyoko kana poko bae kana acara hiburan satu acana soder dikapeunkeun ka partomo leman langkung ti bayun etang-etang pambuka hiburan Bapa Saebul Hajat Kalih Garwana nampi penghormatan ti rombongan oge ka juri ibing Bapa Saebul Hajat Kalih Garwa haturan dijemput ku para juri ibing. Oke para piaga papag kadia gending keraton. Thank you.
pirik para wiaga no sanggap ma na wirama ma esto raos gak kuping ama nyepam tingka pola dititenan mugi dianggo hiburan ngareketkan duduluran tuturunan warisan ka ruhun urang warisan karun urang seri gigma sarigi kodok jeng harti singkiran
jauh kanu jauh sok tibala suka teing apa hajat kalibu dalam mohon panggil tibatan mah kang dahli mamah eno begat duriat suka dibeli kupati beli kupati di Banjaran seresunda tepati wani kapungkur mah kapungkur katun car hidup ayo mah ayo nak kajampang sari kapung kurama angkaraji paturai tineng ayo napa tepang dei patepang dei curug agung negeri Bandung jembar hampurana berondong mah berondong di Majalaya satoros satoros dikahumake rombongan rombongan panggugah rasa tangtos kira nyugemaken kapiting mah kapiting kata jabulan kosan bantu nanti lampi sapeting mah sapeting asa sapulang ngantosan panutan sumpi ngantosan panutan sumpi tibalang suka teing kang satip kali teteh dalam mohon panggil tibatan mah tibatan apa gaturiat suka di beliku pati beliku
eta majengkeun mah majengkeun seni kagungan seni Sunda tuturunan jeung harati angkaraji sarengkak man rajang pikiran sameme prak hati-hati no goreng man urang ciheran gedah pikiran di Banjaran seri Sunda di Baros seri Kongkoni penasaran penasaran mutiba helang dog-dog yang kendang mencakna ditabuh saparat jalan tukang kendang tukang kecrek kaul kabudak sunata goda renggong disurakan dong dong narah tangan ajak mapalingkan
tiasa patepang teui sareng anu dianti-anti nu dianti ti kamari hayang tepung pukuh bingung mama anto hayang tepang pukuh anggang taslamihan tepat-tepat hati gandru geningan sokapi raru nyanggakan ya hala tawis tenang teno anggang pamepes paduk lawu ambrak dina geningan di luhur pangku nyanggakeun mah iya gerungsi panggu gama geningan pangeling-geling sara caju gani abad ayah rina tangan
bet aya nu ngahelaran. Duh caliati balita rabot dengan eleh eleh goharian nganya nyari jungjunan dan nak dengan gerak sugana teh rek ngadagoan sing horeng nyeun lumayan dapona genah geura sorangan ngaleos tanpa alasan daya beja beja aja. Duh caling aci melitan berang peti bebene direbut dengan ala ala goharian nganye nyari kapuya anak dengan gerak
Bye.
anu jadi panyilaka Taman Sari Ari Kasenian tempatna
bare. Angin.
sing horeng ayah gantina. Beki hebel, beki nina, beki lawas,
Pikir mau apa ler ku sabulan.